Istina mudah-mudahan teh aya di kabanan teh bae teh aya di kanimatan nu paling ageung kang urang sadayana di mana urang sadayana ngagaduhan sifat qona'ah wardo bima qasamallah takun agnan nasi nu kasebut pangbeungharna teh lain loba duit ya. Duit teh jadi ukuran keur katingah urang sadayana bahkan nu loba duit mah sok lebar makena teh gera sok ku ibu gera emutan ku ibu sadayana lamun urang sadayana keur waktu can boga duit hayang boga duit 5 juta mah keur waktu teu gaduh artos 5 juta ngarep-ngarep datang duit 5 juta geus dibere ah cenah mun boga 5 juta rek anu cenah lah rek sodakoh jeung sajabana dek jariah.